Ayan na! Baiklah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kedua mempelai sudah melangsungkan akad nikah beberapa menit yang lalu dan tentunya pada saat ini sudah berada di area depan. Sesaat lagi akan segera hadir menuju ke singgasana pelaminan. Untuk itu kami mengundang seluruh pasang mata untuk bisa bersiap-siap menyaksikan hadirnya kedua mempelai yang akan menuju ke singgasana pelaminan akan disambut melalui sebuah prosesi penyambutan teristimewa. Baiklah hadirin yang berbahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Niti wanci nu mustari, ninggang mangsa nu utama. Malatili karena ati campaka mangkak dadaga. Urang bagiakan ieu panganten anu parantos di istrenan. Kumang rupi, upacara adat, mapak panganten. Persembahan ti, Sanggar Pang Hegar. Sun sampun saduka suhun, sampurasun cunduk rawuh, hananguni hana mangke, tan hananguni tan hana mangke. Hebel page, nuanyar ngencar, dat kaliaran sakedeung, rahayu, rahayu, rahayu. Prosesi pangbagia, mapag panganten, disarengan ku Sanggar Pang Hegar kalayan jayen, wedding organizer. Suci nomor bangsa daya alam nu kagungan kun payakun nanggeh natanjeran mana sifat rohman sifat rohim maha welas maha asih nabakung nakmung kagusti ti abdi abdi na seni nada pangaping pangjaring rengkak pola merenah jurung laku tika rukun rengkak pola merenah jurung laku tika rukun ya prasa nu setra ti abdi abdi sadaya pun sampun pun sampun sampun pungkawa geralu mungsun ayana satria andalan bangsa banteng bebenteng nagara satria anu utama bangsa ning gagah jana lawang sewu kaca maat perira yo yo satria andalan bangsa banteng bebenteng nagara. Oh,
yeah. Nangtung na kaliungan lempang na karagaman sarendek sa igala sa babat sa pihanean mun kacai manjing salawi kadarat manjing salebak selisimba ku kadada secemplang kukanya jatnika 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 remangkap nepi kapati serendengan ei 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 aje ah ari sewa walak ai bagian akin teh dibelekukeun ku naon sedeh ah jiga nu dianyuk teh ieu teh geus dibayar hapun teh Hapunten anu kacuhun hapura kau ditimaksan Waarekat nipayun lain ujung jeng tak kabur Saking bingah jeng gumira cucu uwa boga jodoh Do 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 jodoh Hehehehe Hah? Incu uwa geus boga jodoh Hah? Kau orang belah kaler. Ah, karena suwa kabingah wa sadayana. Ah, boga jodoh kau orang situ bulet. Ah, udah. Cina baru leut cintana. Ah, karena suwa kabingah wa yete sun. Ah, sarerea. Ah, kami mare kau lejang incu. Ah, ah, mongpeng panggih jong incu. Cing sok kena bere laras aki yuk Ajo jing Allah Allah ajo jing aduh Ajo jing Allah Allah ajo jing Ajo jing Allah Allah ajo jing Ajo jing Allah Allah ajo jing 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 Jojing Ajo jing jang incu ah ah ieu teh metet dina enong aki ah dina kantong aki dina peperningan aki oh doa jang incu ngajingjing doa ah mugi sakinah mawaddah warahmah wae yeuh aya doa beunghar aya doa panjang jodoh oh aya doa panjang duriak weh nyakit uteh ieu teh metet dina enong aki Jang Incu, bu, kakarak emut kapun bejo, si bebeb, si sayang, si cinta sampai mati, ah, ku keke, hayang nyaksian Incu na, bu, hari si amu, kamana tu sok noroyoh we, tamao, toloheor kamana karep, mual kitu kenongton di daya, ah. Lain nu ieu pamajikan dewek mah. Anu ieu mah bae nol nerkom. Oh parawan kene keur mamajeun arsa meuri cilok. Hayu abah. Sok lah keroan. Sok atuh ka mana ari si amu? Amu. Assalamualaikum mah. Asih. Punten. Meser sok
aja, aja, aja. Mana syamu? Olo, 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 ada adanya. Gumalis mama jika demik tempoh. Ada, ada, ada. Jeng syahai tante. Wah, goloh gitu, doh, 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 doh. Ramai karena kita nama kau yang hijau. Aja, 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 aja. Ada ampun ayah. Masih amu. Ah, joget, joget. Ada, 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 ada. Ada, ada. Aduh, kumulisnya tambah pemajikan ayah. Aduh, ayah. Aduh, ampun. Ngisinkan. Ayah kan kita nama kau naik kau lejang hijau. Aduh, aduh, abah. Ah? Aduh, iya teh menina rame kia, mending agi mung kia, abah. Ah? Aduh. Kapan urha? Kapan urang teh iya teh ayah kabungah nini? Yen hijau urang is menang jodoh. Menang urang jodoh, abah. Urang doakan ku urang, urang hibur ku urang, urang doakan ku urang. Syut, sok nini. Dilatih laku Wahyu hiji, eta hiji. Dua, eta dua, tilu. Ayo ngagel aku, ngagel em, cekai ngagel nado. Alah, salah najo bujur siak kesempat, nurut tujuh bukan salah kita nyahidem kepewat. Aduh mana tuh abah yang mana? Iya teh wata wata nagaan kuna nahaun iya teh. Kurang kurang sok kurang tanagaan jelas mah yo. Nini. Ngisinkeun sateh. Ulah goyang lo mereta tuh. Bari nyanyi bari ngawih yo. Memoleh seur pemoleh. Aje pamajikan dewek kepo. Ade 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 ade. Kamana dewa. Ulo lo lo lo. Mulai aban. Ade ade. Kasabalan syate. Ayan. Ada, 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 hei, ada, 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 siapa puasnya? Ada, ada, Tarajeng nanggis sama kis ngampar lalang segeri siklarkan Palumbang timur jalan gede sasapuan tutut gunung keong rema Raden ratu menak anaking bawa linggih bawa lenggah bawa calik dina kursi gading gilang kencana Ges nganti kerhidup duaan Mugia rumah tangga tenemu sakinah mawadah waroma Haturan anaking haturan rampes Bagia didaan lagi haturan bagia datang kasadaya haturan wilujeng sumping haturan wilujeng demang kasadaya bagia didaan lagi haturan Haturan bagaya datang kasadayana